teman-teman, ketemu lagi dengan Ega Kicau. Kumaha kabar kalian, sarehat? Mudah-mudahan selalu diberi kesehatannya, amin. Ayeuna Ega Kicau udah ngebahas manuk anu cenah paling jahat, paling licik di dunia. Nyata manuk cungcuing alias kadasi. Oke, tong loba cingcong, hayu orang bahas. Dari mitos anu berkembang, manuk ieu teh paling licik. Licikna teh kumaha? Kahiji, manuk ieu teh teu bisa nyieun sarang sorangan. Jadi lamun manehna deuk memperbanyak keturunan, manehna sok nitipkeun endog dinu sarang manuk lain. Unikna manuk ieu teh ngajuruhan teu 8 bulan, jika anu lain manehna mah 7 bulan geus lahir. Saking jahatna jeung licikna ieu manuk, kerek lahir ge geus piomongan tatangga. Endog anu can ngajuru anu aya di gigireun manehna didorong ku awak manehna ngarah murag, jadi teu bisa megar alias parae. Kabayang teu kumarane sadisna manuk cungcuing teh kumaha? Kaduana yeuh, aya mitos deui nu berkembang. Cenah ieu manuk teh sok ngabejaan lamun aya warga anu maut. Kunyanyian manehna anu serem. Mane apal teu suarana kumaha? Tah jiga kitu. Merinding aslina euy. Katiluna ieu paling serem menurut urang mah euy. Aya deui mitos ti para sesepuh alias kolot baheula, yen ieu manuk teh kadaharna lain buah, lain biji-bijian, lain sangu komo kulub sampeu mah. Cenah kadaharan manuk ieu teh kelamarane apal teu kadaharana naon? Nyanggeus lamun teu apal kurang dibejaan yeuh. Ieu manuk teh kadaharana buuk anu maut. Kabayang kan seremna ieu manuk, daharna ge buuk nu maut. Percaya teu marane? Urang ge sarua teu percaya. Tapi omat ieu omongan kolot baheula. Urang kudu percaya, tapi da keukeuh teu percaya urang ge. Saking kutu percaya jeung panasarana, hiji waktu urang Ega Kicau mikat manuk di kebon nu deket makam yeuh. Teu niat deuk mikat manuk cungcuing. Nya niat nama ngalah manuk alus we keur jualeun. Da can meunang panghasilan atuh tinu YouTube-na. Ari kurang dipantau ti kajauhan. Aya manuk anu ngadeukeutan pikatan urang. Biasa maki leugeut pikatan urang mah. Ari sugan teh nu nyampeurkeun teh anis atawa kecer. Ari pek teh anis kuburan. Hah, anis kuburan teh cungcuing. Paweh napal kanu leugeut. Urang teu wani nyokot, dicokot ku babaturan urang. Eta babaturan urang tul ngomong kieu geura. Bah, urang buktikeun omongan kolot nu mana? Cenah ieu manuk teh daharna buuk nu maut. Kumaha lamun ieu manuk urang melek, urang tingali jeroana? Teu loba carita dasar wae urang ge penasaran nya. Hayulah urang belek. Suku urang nu nyekelana. Maneh nu ngablekna? Da urang mah teu wani. Singkat cerita, ya geus dibelek ku baturan teh. Dibukaan jeroana, ditingali dinu ususna, dinu burihna nya henteu daharna buuk nu maot. Ari pek teh eueuh. Henteu dahara buuk nu maot. Anon leungeun we pinuh ku tayina. Ngorekan jeroan beuteungna. Tah, jadi kesimpulana dinu ieu pembahasan manuk cungcuing alias kedasi.
Manuk ieu teh ngan saukur beunang gosip atau mitos. Manuk ieu teh sarua jeung manuk lainna ngan saukur dimitoskeun hungkul euy. Nya sakitu we pembahasan urang ngabahas manuk cungcuing, mudah-mudahan bermanfaat bagi nusa dan bangsa dan generasi urang. Next kita bahas manuk nu lainna. Sakitu wae atuh nya, hatur nuhun ka sadayana.